Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak sekali ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahil masyaallah. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Amma harfu syartin wa tafsidin wa tawqidin wa muhtadamin bima'na syartin ahtaju ila jawab fala jawab faqad qalallahu ta'ala fi ayatihil karim wa huwa asdaqul qailin alim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul muslimin al-quran wal hadis wallahu alam bi muradihima sallallahu alaihi wa sallallahu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin lakum tibayun. Angga orang sami-sami panjatkan puji senara syukur ke Allah Ta'ala. Anu mana Subhanahu Ta'ala anu entos masih angga nikmatan serta kapalan orang sadayana sehingga orang sadaya tiasa deui ngalaksanakeun memperingati Isra Mi'raj. Alhamdulillah. Salawat serta salamna orang cenah limpahkeun ka junjungan orang sadaya Habibana wa Nabiyana Muhammad. Keluarga, kepada saudara, kepada tabiin, tabiatna, oke, tekan tantun, pak urang sadaya selaku umatna, adu insya Allah, amin insya Allah taat, atau tumut na ajaran na, amin ya Allah ya Robbal, anu kusim abdi bikahormat, anu karam, ustad guru urang sadayana, ustad Haikal, ustad Haikal Al-Fahri. Ustaz Haikal Al-Fatih, semoga malam tenang, disiapkan badannya, dipanjangkan kumpulnya, dikemah dan bina agamana. Amin ya Allah ya Rabbal. Terilap anu kusim turi di Bika Arma, kasadayana guru-guru SMP PGR di 207, mobil khusus, kepala sekolah urang sararea, semoga disiapkan badannya, sing dipanjangkan umurnya, sing disehatkan badannya, sing disikomahkan tina agamana, sing dipasihan kasobaran tina ngajar urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Sim kuri oge tericik kusim abdi hargai anu kusim abdi cintai seluruh siswa-siswi SMP PGRI 207 anu mana urang anu menuju talap ilmu. Semoga sing dipaparina ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngaturkeun mohon oke ka selaku pengatur acara anu entos masih ada kesempatan kasih hadir dipandukeun di kausia. Hadirin hadirat anu dirahmati ku Allah. Sakumaha anu kudu dipikanya waktu urang sadayana rehna dina tiap-tiap bulan Rajab urang sok meeling kana ieu kejadian Isra Mi'raj. Di mana oleh-oleh atau buah tangan dina eta kajadian anu kurang kudu dipilampah nya eta wajibna salat jama waktu. Kitukeuna dina waktu ieu singkeurin ngadugikeun hiji pesan hiji amanah atau pepeling ka urang sadaya yen urang kudu sadar. Ulah ngan saukur kumpul kawas ieu, ulah ngan saukur mepeling ieu peristiwa, ulah ngan saukur ada kapan atau hadir kana ulama Isra Mi'raj.
tapi kurang sadar yang sadaya diri abdi. Oke, ibu bapak kudu sadar kurang kuat genting karena kurang ke Allah subhanahu wa ta'ala. Hayu sholat lima waktu, hayu bimuhan masjid, ajak sadari kurang sadaya, hayu dokap ke masjid, hirupkan masjid, bimuhan masjid. Siap bimuhan masjid? Siap sholat berjamaah di masjid? Siap sholat lima waktu di masjid? Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Semuanya Nabi Muhammad! Ulah dugi ka masjid, urang pinuh ku jamaah teh pas waktu rokasan. Ulah da pantang masjid pinuh waktu rokasan, sabab bijinya di masjid aya kada haram saudara-saudara. Komo udah datik masuk kungaleun. Kepari marawa ka resek dinya ka masjid teh. Pikuh urang. Ulah dugi ka masjid pinuh waktu nyolatin sipulan, masjid pinuh waktu muludan, masjid pinuh waktu rajaban, oke kelebaran. Tapi naha masjid pinuh, masjid kosong, keeng waktu sholat. Hadirin hadirat anu dirahmat, anu dipihormat disimpuring. Saumpama masjid pinuh di waktu-waktu anu disimpuring disebatkan tadi, tapi naha masjid kosong dari ka waktu sholat. Berarti iman kurang kering, iman kurang, iman kurang kudu di bengkel tuh ieu pepeli. Lain dibawa ke bengkel tukang motor lain, da mau bisa numen ke imanan kurang tukang